mundin tukang tadi ngegemu pare wajib montok cekada atau wajib kurang teh ngegemu pare dan di sini tengah gemukin saya doraka itu ayo doraka mangan jalema mun nepi kakeun ka tengahargaan kana adat ieu mah teu ngagemuk sateu kedah teu boga weuwit keur meunang lamun urang teu ngagemuk balas teu ngahormat kana adat ceuk kekat lah kudu teh digemuk aya anu ieu lamun tokeun beureuy kumaha loh tah eta lamun tekadna kitu memang bener ngan kurang teteh ngahormat jeung ngahargaan kana adat. Ayeuna wong paling geus ngagemuk ngagemukna mah tapi ninggalkeun syariat eta goreng jeung mata muktasibin teh kabagi dua aya muktasibin hati aya muktasibin sodik. Muktasibin sodik lumayan sanajan manehna ngahormat kana adat temantak ngurangi karena dimesna ngalaksanakeun syariat. Syariat jeung teu ngaleungitkeun kana hakikat itu teu ngaleungitkeun kana hakikat. Sekali deui, sanajan urang digawe kana adat temantak ngaleungitkeun kana pagawean syariat jeung pagawean hakikat itu entos. Adat syariat hakikat adat menampakkan syariat menampakkan hakikat menampakkan adat nak ngegemuk pare maka syariat dina ngegemuk pare kurang ulah ninggalkeun kewajiban dina syariat. Allah ngawajibkeun sholat, Allah ngawajibkeun zakat, Allah ngawajibkeun munggah haji. Dina nyareat nyawa sinti ngetong tinggal sholat di sini sob keluar kenjakan marah kurang gede duit tina nyawa tong pohon daftar muhaji lamun di sob liat dia mah balas betah nyawa poho syariat ke sholat pare lupa jadi bijil kenjakan jakat ogenan dibijil kenanan kumaha karena cek pikiran ukur diberi jakat teh fakir miskin meh padahal asnaf teh bagian golongan ke bagian jakatnya seberapa kabarnya dalapan tapi lu ayah dinasirah ngan dua kukoro masa ini itulah rumput dekat tempoh ibu sambil sabdirillah dekat bandungan goribin dekat bandungan itu maka nanti kaya nupak celah itu kenaun di lemah bukan di menyenyakan parahnya di lemah begitu padahal buat tinggung bengarki ayahnya dinasabilillah ngahak sabilillah karena jakat ngahak goribin karena jakat ngahak ibnu sabil karena jakat ngahak jaloman muka karet abus islam bari can lina cicingina islam nah mangkilang bung harta muka karet asub islam ngahak narima karena jakat ngahak mu'alaf teh ayo urang mah nyaho nanti jakat mereka butuh yang mumpul sanes mah sanes mere nu butuh kumpul dalil mere zakat maka wajiban ngaluarkeun urang mikeun hak batur lain mere cuma-cuma mere cuma-cuma karena hibah ada eta mah itu usaitin bil limatin la li ta'dhimil muto mikeun perkara bila iwadin teu make gaganti lain keur ngagungkeun mere eta karena hibah jeung lain butuh nana nu dibere hibat mah bere cuma-cuma. Kita misi teu dibere ge da moal matak nanaon da teu penting butuh. Hibah mah kitu mah. Ieu teh lain bere ngagungkeun da teu beukeun pangkat nanaon. RT lain, kunu lain, ajengan lain upamana ah mere we hibah. Cuma-cuma jika bere rokok sabanda kebaturan. Aya deui hadiah. Hadiah mah keur ngagungkeun anu dibere eta hadiah. Mata geuningan lamun budak perlombaan sok dibere naon? Hadiah itu usaidin bila iwajib mikir sesuatu bari teu mati ganti.
eta teh litang di ilmu tok keur ngagungkeun anu di bere gitu. Nu di bere na boga prestasi, di bere na ngaranna hadiah. Ari sedekah mana? Ari sedekah mah eta usahain mikeun hiji perkara bila iwanin teu mah tidak ganti eta mah litang di ilmu tok karena butuhna anu di bere, di bere sedekah ngaranna. Hadiah ka ahlibarja. Hadiah ka ahli barja, sok aya peribahasanya. Hadiah mah lain ka ahli barja. Eta teh Pak, bahasa bajeng akli nu kitu teh ngaranna. Hadiah mah ka jelema nu datang. Ngan eta nu dihadiahkeun ku urang ka jelema nu datang teh ku urang diniatan muga-muga jadi kahadean ke ahli barja, tak kitu paling oke. Kan dari si hadiah kalibarnya dibawa ke pak kuburan di tengahnya hari kuburan sah saja nyalan mata gering tawasul kepada rasul hadiah ke ahli barja tersebut kapan kawas bahasa hadiah kalibarnya dihargikan bahwa taharin digiwin ke pak kuburan ayat tangkal cari gede ya lumayan cenah karuhun manawi ka age aya tukang entak ka caringin aya nu gelo urang keur musuh ngeluh keur munajat ka karuhun aya pas beutah kangen eueuh alhamdulillah kakal mendin cenah karuhun pupuk kudu gelo di tempat seperti ini kan jadi kan ya dina bagian jahat tarik sholat cek dina sepelinan pembakil daya bagian dina Islam tapi pemerintah nama kumpulan-kumpulan membagikan jadi kapakir misi ternyata pakir mereka miskin dan tarik sholat kumeta itu besar masih kena masih kena anak itu mau kulit itu besar belum besar anu pakir miskinnya tariku sholat tarah sarulat tariku sholat tariku sholat remen ditinggalkan remen ditinggalkan karena sholat juga ini beda jangkat menjadi sok sholat aku di beda jangkat pak muka muka daikun maka kalau umpapan ini tariku sholat kan ya betapa tindak kanan-kanan perlu diajak sholat. Mun urang nyaho jelema tara salat buat ti Allah tarik mena hidayah kaliwatan pangajian urang kula diantep jeung penuntingan salat ajak urang kujur ajak urang kabeneran fakir jeung miskin bere zakat malah lamun jelema sok ninggalkeun salat ayeuna kajantahan zakat dina fakir jeung miskin bikeun hayo berulang tadi salat itu hayu kewa lamun moal mun bere Benjok. Nah, tadi antara semua. Anu ngabagikeun makan ka fakir, ka miskin, lamun apal mah eta jelema tara pisan kana salat, tanda bisa sok rajin ninggalkeun salat. Apal si eta sok rajin malah yakin si eta sok rajin ninggalkeun salat. Hati-hati eta. Ulah seri itu ulah payah boro-boro di bere jakat payah oke jelema di tara salat pamit kubur geuning alhamdulillah amin tapi lamun urang nyebutkeun si eta tariku salat cenah jeung batur teu yakin si eta ninggalkeun salatna ka hati-hatian mah beher lamun jeung beja kumpul mah lamun yakin si eta sok ninggalkeun kana salat dina agama jalma antara sholat tapi kajulangkeun kana fakir jeung miskin teu meunang dibere suksana jeung manehanna fakir jeung miskin oge dibere zakat lamun tanya hatena nekatkeun teu wajib sholat lamun hatena nekatkeun wajib sholat kene aya imanan bere zakat lamun hatena teu imanan nekatkeun sholat teu wajib ka aing tong bere zakat. Harus kan?
mun hatena jelema nu ningalkeun salat nekatkeun salat ka aing teu wajib berarti tong dibere zakat. Sanajan manehna sok rajin ninggalkeun salat tapi manehna ninggalkeun salat teh males we urang. Tah hati-hati pribadus teh maksudna di dinya. Kontrol jelema nu ningalkeun salat ujug-ujug teh dibere zakat. Kusnudon anu ditahulangkeun ku urang da teu apal si eta teh ningalkeun salat teh teu puluneun meureun kitu. Ngan lamun jelema ningalkeun salat cek manehna salat ka aing teu wajib haram itu jakatna. Lamun jelema ninggalkeun salat nekatkeun aing teu wajib salat jelema nekatkeun aing teu wajib haji jelema nekatkeun aing teu wajib zakat nu diwajibkeun ku Allah. Boh nu mukoyat akan nabi mutlak, mutlak jika sholat, anu mukoyat jika haji lebih jangan, bintekan kerja wajib ke mana nak? Murtad tetap dia. Ayat tu janggal ya, dan ek sholat mau are nanti mira hat. Ini macam mana? Pelas pelas are. Beren jangan tetap. Beren jangan. Sudah lebih mikir gitu. Ari ayang kene mah iman lah. Tapi nyebutkan mana ada. Orang ayo gitu. Lain-lain kena gitu di si kuburnya. Mana-mana kira-kira. Orang yang dibuat bagian yang dibuat aja. Insya Allah di Jerman. Sekali ini Pak, hukum adat wajib dihargana, wajib dihormatna. Muncul penting menghormatkan adat disebutnya jabariyah. Kunaon teu gemuk nu ngabantukeun lagi Allah capek-capek kudu ngagemuk tadi. Iki celentek karena jadi jabar. Cek adat lamun hayang bersih baju di sese, jadi sese seumur umur. Karena bisa gede antar begitu. Nek tinggal lunyit ke najis, cek mah tinggal lunyit ke najis mah gusti. Berarti tinggal ke nada tinggal ke syariat jabari. Ayat jalan apa? Batur mah diacakan etama kerenga gedekan kermuatkan kayak gini. Arek ngabuktikeun wa ma minggabati fil ardi illa ala dhahiris quran anu ngarejekian ka Allah aing moal kasap wadah ka partai ngajaran cicing we wah lain teu ngahormat ka adat ngan rek ngabuktikeun aya kitu cing nu ngarayap keneh di alam dunia bener teu rek kejadian kalau aing moal data moal tadi moal mulu ek cicing we kan geuleuh katempuan kana batur bisi dibere. Ini ke gunung Pak. Di gunung mengikwasukkan ke Jeroboha. Apa yang ke Jeroboha? Sepi tarah yang ngulim karena ke Jeroboha. Ngabuktikan ayat Allah minggabat di fil ardi ilah ala Allah diri di buha. Ada yang kemenang samimu di Jeroboha. Ada ayat masukkan ke Jeroboha. Allah rengan terang rezeki ngaliwatan masuk. Manehna balasieun diberi daerah di gunung asuk ngahaja diperketkeun sumutna di balongkeun. Kalah cek nu mangian ieu balas geus kejang-kejang laparna geus di bebekeun sumutna. Diasukeun dahareun. Balik we ka imah dina salaksanakeun adat jeung asab. Doraka aing teu percaya kana keterangan Allah. Satuntung jelema hirup pasti direjekian di balong ngan kana rezeki nu eta aya kasab keujeung ih. Iya, sana jalan kasar jadi ikhtiar di pegawai nu kudu jadi catatan hati tenapakan mau nu matak jadi pasien jelema gara-gara kasar dan gawe nanti ikhtiar tenapakan tak eta nu matak jadi pasien ajengan ngawuruk tenapakan ngerti dana mustahil tenapakan nu matak parasi ajengan asa aing pang disana mere hidayah kajelema tombol ini ajengan. Nabi ku aja inna kalatah di mana babda walakin Allah ya di mana mohon maka kaya bahasa unzur makila walatang zur man khawna bangun maka
Jadi lamun aya bahasa jelema ngarti sote ka bawa ku rohanina jelema nu ngawruk bahasa adat eta mah. Bahasa syariat itu mah bahasa adat. Kata-kata dari hati akan sampai ke hati kula pandit. Lamun jelema ngomongkeun ilmu tina hatena geus jadi darah daging kalakuanana insyaallah nyampe ka hati deui. Ari hakikatna mah lain hidayah ti pangeran kabeh ogenan ditu. Sayyidina Umar bin Khattab asup Islamna lain ti Nabi. Sahaja lama numpang mulia nanti alam mulia kanjeng Nabi. Tapi Sayyidina Umar bin Khattab asup Islam namun dah hidayah kaliwatan surat Tohan yang dibaca ku jelema hina abid dan jen amat bah. Nabi kan jadi sama biar asup Islam namun Umar bin Khattab. Mata pribadi sok emun ke abang anu ngarang kita dia ungar ayah nungi warang sasian ke pribadi ditolak wawarto si ke abang tersanggup pribadi semacinte. Cek abah teang we caritaan jelema eta teh panitah pangeran dan ngatur hidayah mah jelema ieu pangeran sok santri Cibantar arek sapoe dua poe bebeda ka abah bah aya dua warang ngaos ngaos we naon tah panitah ngaos we sabab nu mere hidayah mah lisan anjeun ieu pangeran itu sanajan aja di rumah saya sedang itu bisa kalau kuan cepat bener nu ngarepehkeun pidato nyuarakeun hak teh pak jalma galakuanana goreng berarti lamun manehna repe nyaritakeun gara-gara kalakuan goreng manehanana boga tekad yen nyampekeun ka alusan teh gara-gara manehna bigawe alus mun boga tekad nyampekeun ka alusan satuntung manehanana alus mutajilah teu karasa. Padahal lain mana enak lu bisa nyampeikan, lain mana enak lu bisa alus kalakuan. Alus kalakuan ngadorong karena bisa nyampeikan. Lamun alus kalakuan ngadorong karena bisa nyampeikan, jelema bakal repeh kena nyampeikan gara-gara goreng kalakuan. Mata rek alus rek goreng kalakuan, lamun ingat anu gak bisa kurang nyampeikan, lamun ingat kurang kanung alus genjin kanung ngorengkan, wabir jelema nyuarakan karena mata karena angsana jan bijil ti jelema tukang neraka nu diceritakeun hak mah arah kehidupan moal ge pelek ge moal leuwih ieu mah geus tersertifikasi kan jadi ajenganana teh teh geus sertifikat teh kalah mah geus sulit teh sertifikasi jeneng sudah tersertifikasi geus ngobrol geuna. Jadi kudu aya sertifikat di jalma mah nyampaikeun hak apa hak kulil hak walau kana murad. Eta teh umum manana bejakeun hak sok sanajan pahit. Naon sababna ngomongkeun bener anu mungeunana nafsu. Jadi sanajan urang kalakuan can alus itu Pak ngan seyogyana keur kitu lin dan jalma masuk ningali kana kalakuan seyogyana sakuduna nu dicaritakeun teh nu ditinggal ku urang matak Nabi pidato teh dipiheulaan ku contoh-contoh tuluy pidato teh. Tapi nasisihanana mah da lain contoh jeung pidato anu ngagiring jelema meunang hidayah ti Gusti la yasukul khairu illallah eueuh nu bisa ngagiring kana hade kecuali Allah ngan Allah ngagiringkeun hade ka si eta alias bari hidayah ngaliwatan urang kadang-kadang ngadongeng di saurona nanti ngaji dinas pemilu ngaji pulangan mingguan kuwi ya kadang-kadang di saurona jeung jalma nu teu dianggap sakumaha jeung jalma nu dianggap teu sakira da kalakuanana loba nabrak kana syarat teh kitu leuwih kalakuanana loba nabrak kana syarat tapi caritaanana ngeuneh arah pak. Jalma teu abrak kalakuanana kana syarat malah tukang nyampeun syarat tadina tapi omong-omonganana nabrak kana hati urang tina eling ka Gusti tinggal kana teu jadi datang arah nu alusna tinggal kana gorengna eta teh bak berusaha loyal jalma nu pidato kun masofa dan maka dan copot anu alus tinggal kana anu goreng para semuasa dan alus kabeh
Dan dia jalan mau pakai potensi nafsu, potensi akal, potensi akal halus, potensi nafsu goreng. Maka lain tinu ngobrol bungkul di jalan mau genan, copot nu halus nak tinggal genu gorengan ngan hargaan jalan mau gara-gara kungsi ada kalisana mata gitu. Abu Thalib pamangna Nabi, goreng dan asup Islam. Tapi bela kakang jeung Nabi, di duaan ku Nabi Muhammad. Sok sada jatuh turun ke hidayah. Eta teh gambaran yen jalma misingnya Allah kumaha ge, misih nu ngaduaan ka kakasih Allah, Allah teh kareasa mabuk teu banget. Mabuk. Pendosa 100 nyawa dibunuh ku manehna. Tapi Allah berkehendak nepi ka doa Nabi kabul ku Allah. Hayang tobat ka pangeran diterima tobat ku Allah. Pendosa eta. Tah janten sanaos adat teu napakan urang wajib ngahormat kana adat. Maksud ngahormat kana adat nu wajib ceuk adat laksanakeun, nu mustahil ceuk adat tinggalkeun, nu weunang ceuk adat pek tahir pilih ku urang. Weunang ceuk adat bade mana teu teu sah tarimakeun ku urang. Tah eta maksud ngahormat adat teh mah. Di dalilan diperkuat kapanan wajib kurang menghormatkan adat ku Quran laha makasabat wa alaiha makasabat ngalogatna laha manfaat pikeun diri urang kada di ayat adat kada ulah di mana aya hakeka naon memperkara kasabat nu migawe nafsu urang kana mah nu migawe diri urang kana mah urang dagang benang manfaat dagang urang kada urang. Urang tani manfaat tani urang kangge urang bahasa adat dan nu mere manfaat lain dagang lain tani tapi Gusti Allah. Tah ayat itu keur memperkuat yen urang kudu ngahormat kana adat ngan peupeujeuh akal tong hanyar kana adat. Pipas seaheun atawa hanyar kana adat. Wa alaiha matasabat madarat ka diri urang pagawean nu ditasan ku urang. Tah pagawean nu ditasan ku diri teh aya nu manfaat, aya nu madarat. Nu manfaat pigawe, nu madarat tinggalkeun. Lamun ngalengkahan cukang bobo hanapeunana walungan gede cai tuluy aya buaya calang daloh ieu cenah anu ngalametkeun jeung nyilangkeun. Kumaha anu jabariah ngaranana. Kapan hafal catang lagi naon? Bobo mun diliwatan pasti bakal rempang dihanapna calangan buaya tinggal gentong bibi gawe eta jelema ngahormat kana itu. Lamun teu ngahormatkeun adat lah kirupay oge ku Allah ieu gajel ge talah ngajel ngan subut jelema sarajan bunuh diri eta bae seperti ieu hukum adat sok dianggo dan dasarna wallahu a'lam bishawab.